Perkenalkan, nama saya Jessica Pratiwi dari kelas IPS 1. Dongeng Peucang Kena Ku Leungeut. Hiji poe ngadatangan kebon bonteng patani. Bontengna keur meujeuhna arasak. Pecan ngahakanan bonteng. Sanggeus bontengna meh beak, peucang buru-buru indit ninggalkeun kebon patani. Teu lila patani datang ka kebon patani. Patani pohara reuwas nempo bontengna beak dihakan peucang. Patani neangan akal pikeun newak peucang. Sanggeus ngarasa pancek patani nyieun jajalmaan nu dibaluran ku leungeut. Isukna peucang datang deui ka kebon patani. Peucang reuwas sabab ningali di kebon aya jelema nu keur nangtung. Peucang panasaran terus nyamperkeun jajalmaan. Peucang nanya sabaraha kali teu diwaros. Peucang jadina keuheul. Peucang najong jajalmaan tapi kakina jadi rapet, ditajong deui ku suku nu tukang. Di sukuna rapet deui, ditenggar ku huluna oge, huluna milu rapet. Antukna peucang ceurik ngageungik pasrah kana nasib. Hatur nuhun.